Ya. Urang gawean si Jeje. Ayo lah, siap. Deuk. Oke. Okay. Kan setan teh boga kabogo. Heeh. Hayang boga kabogo. Heeh. Mane jadi awewena. Yo, siap, siap. Yes, man. Oke. Okay. Oke. Okay. Yeah. Berangkat. Oke. Okay. Hai. Luri usun yang manuk deui, manuk deui. Ira aing rek kalus awewe euy. Ningali batur ka ditu ka dieu anu. Hai, kabita kadang-kadang euy. Ieu nu dikeupan ngan kurban tadi, banta deui anjir. Hai. Udun bako, ini duit teboga. Ya loh, iraha dipayu ka awewe. Yeah, ge. Hihi. Ge lo budung juga teh saha. Hihi. Ha. Yeah. Hihi. Peace, man. Sendiri ki kau. Yeah. Yeah. Nah, ngalamun. Man. Sendiri. Ayo, me euy. Diuk, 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 diuk. Diuk. Yeah. Di mana ente? Biasa, men. Ulin. Anjir. Kok sugan teh jelemawan eta ulin teh? Mana itu jelema? Oh, jelema. Lain ember. Oh. Ya. Yeah. Aya wae. Ya. Eh. Mane ngulang bae euy. Hayang payu ka awewe mah euy. Kumaha ye sarang? Ya. Men, urusan mudah itu. Meme. Oke. Okay. Aya. Ah, bener. Bener. Saha ngaran? Indri, men. Aduh. Halus ngaran mah. Wah, halusnya di mana ge? Oke. Kerudung, men. Gitu. Hihi, pokoknya mah. Ayo tugaskeun lah. Oke. Tapi urang teu boga duit euy. Oh. No, no, no. Jauh teu. Oh, kalem di bawah ku urang tadi. Ah, benar. Benar. Mending kita susul yuk. Hayu. Oh, gas kena hayu. Oke, okay. Siap, siap. Aduh. Pade manuk aing. Tus. Tus. Tuh, jadi we kitu hayang ngilir ka aing. Tus, men. Tus. Tus. Aduh, me. Mau oh, jadi we ngilir kali ini. Susul ya, men. Oh, oke. Okay. Yeah. Hihi. Ya. Yeah. Man, iha Indri, man. Nah, iya, apa yang kau sekarang si Gege? Indri, iya. Eh, metal. Hihi, kau sekarang si Gege, ila-ila tuh. Oke, oke, man. Oke. Berarandeng di luar tuh, ayah naon nih itu tuh. Berarandeng kiyo di luar tuh, ayah naon nih. Eh, me. Eta saha, eta noha, eta gara raneng kia di luar teh. Karena rawan iya. Gawean si Gege, boy. Sama yang gawean si Gege? Oh. Gawean si Gege. Gawean si Gege. Ya, om. Pas si Gege teh jomlo, tepayu. Tepayu, payu. Yang digawean aja. Gawean. Indri. Oke. Oke. Gege, men. Mantap. Ayo, orang gawean itu lah. Yuk, ya, ya. Mana meme lila lu aya sajam setengah heungeun. Kumain rek mawa awewe teh. Ih cangkeul euy. Yeah. Meh. Meh, orang-orang mah orang mah di luar eh. Ngilu ka jero eh. Oke. Okay. Yeah. Masuk Indri. Yeah. Cing. Oh, itu gegena aya. Eh. Aduh, cangkul aing meh nuan sia. Yeah. Kenalin Indri, men. Indri. Aduh. Indri. Ge. Indri. Iya. Alhamdulillah. Si Memet teh aya kanya ah hari dinya mamawakeun geuningan eta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yeuk. Hayo. Oke. Okay. Urang bari ngobrol heula sakeudeung sok. Yeuk. Tah.
Alhamdulillah. Bingung atuh da euy. Bingung urang teh ngalamun urang teh nya manuk deui anjir. Nende cocok. Guguling deui. Dri, kenalin. Gege men. My best friend cenanya. Gege. Indri. Heeh, bieu Memet teh kegedor ganeng di imah teh naon? Di hareupeun imah kok krusuk-krusuk. Ieu da ari ieu kan teh bisa nyarita nu jentre. Saya di baturan maksud teh kitu, baturan mamaturan keuneuh lain nu ID mah nganteurkeun nya me nya, kitu nya maksudna nya. Iya. Nuhun nya me nya. Oke. Nuhun asli pisan euy. Ayeuna mah kumaha urang kaitu heula teh nya. Out. Sina kenalan heula, sina deudeukeutan heula. Nuhun nya Allah, nuhun. Alhamdulillah rubahan. Sudahnya. Sudah wilujeng sok. Wilujeng kenalan heula nya ngobrol-ngobrol heula. Ayo mangga friend. Sami-sami sos ya. Sos. Selamat ngobrol berdua, oke? Heeh. Mangga wilujeng. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Rek kitu wae. Oke. Dua anak tuh. Ya sok mangga we si kenalan heula. Siap. Nuhun ya. Mangga. Dah kadumoh lah. Ya arisin gieu nya. Ari Indri teh di mana? Di rumah kanker ah. Rumah kanker. Menit aja cai cai acan tuh. Iya saya tuh udah repot ya. Itu ayah para monyet. Dia balik di mamu ah. Paling para monyet. Bang ah dilihat. Ih ya teh ubar. Ubar setruk mau ditabi aja. Mangga ubar setruk. Dari tuang kan sih cepang wae. Sesaat masker abisnya. Atulah aneh masker mah. Nah kursi atuh no ada mana? Aduh. Yeah. Nuhun meme. Meme mere awewe aing mencurigakan dia. Timbar ngulu sih dia sok murah. Dia sok ngejehan galengan sih. Dia sok bubar galengan sih kan ini. Aduh cari. Dari mana? Biasa. Kalau tuh Imam cawuna, macam mana? Eh, ya teh, apa cawu ya teh? Lanong ya teh. Sok tinggal monyet setruk tara. Itu ubar setruk, monyet dia tara setruk nggak mau mencawu. Asok mangan ya cawu ya? Oh sok, udah ubar setruk. Aja kan monyet pengen. Salah sih, ah, nyai. Eh, nyai Indri tadi teh. Indri, nya. Imam atau cawuna? Alit ting. Saya ya, lagun. Wah, lagun gian tuh. Oh, langsung. Tingang itu. Iya. Akan ya. Sok atuh tuang cauna. Atuh mana? Eh, tuang da Iman. Sanes ieu sanes tawarga terasok teh tuang da tuangeun. Mohon, ieu deui sakedap deui. Bener mencurigakan ieu mah euy. Tuang deuleut cauna deuleut. Deuleut. Kabeh geus aya aya kene ah. Atuh. Wah, artinya pang bukakan maskernya ya. Jadi siap. Mana? Monitor unit 3 dia melaksanakan operasi penyakit masyarakat. Monitor 3 dia melaksanakan. Radia. Wah.